Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Mitra sakumaha biasa. Wal saban wayah kieu Mang Barna mangdongengkeun kangge mitra sadaya, mulangkeun katineng neraskeun anca anu katuna waktos dinten kamari tina carios Balitungan di Gunung Guntur. Mitra kaum dangu, urang teraskeun hanca anu katuna teh. Upami telepat hanca anu katuna teh. Aduh, geuning eta peso balatina nancap dina walikat. Cek Kaswita teh sidikna hari weus bari ti buburanyat. Baheulanan ayeuna mah gancang we panggul bisi si Maruti keburu datang sabab betang tu si Darwita bebeja ieu. Cek Pas Ahmad ngaharewos nitah manggul Kiraksanata. Tetalangke deui ragayeng bae Kiraksanata dipanggul dibawa ka imahna Kaswita ku Juhi. Sedengkeun babedogan Ki Candana diambihan ku Kaswita. Mana horeng waktu tadi keribut patalak oge maranehanana teh nyerangkeun lalajo. Nyumput gigireun imah Kiraksanata. Nyerangkeun di kajauhan. Tadi teh waktu Bah Maruti Darwita sabaturna naringgalkeun imahna Pas Ahmad rek ngajorag ka imahna Kiraksanata, balenyang bae Pas Ahmad init gagancangan ka imahna Kaswita ngabejaan yen Kiraksanata aya dina bahaya. Kukitu teh ama Pas Ahmad geus nganyawankeun yen Kaswita sabaturna nyaeta Juhi jeung Kode aya di pihakna Kiraksanata. Nu tumrapna ka Kaswita lain deui ngaranyugna nu harita keneh oge ngabejaan Juhi jeung Kode. Sanggeus ngariung opatan prak paradami kumaha carana pikeun ngabantuan Kiraksanata. Bieuna mah rek ngahudang-hudangkeun eusi lemur. Tapi teu disaluyuan ku Kaswita sabab mamalana mah bakal mebeut meurit ka Pas Ahmad. Meureun cenah ieu teh pasti pagaweanana Pas Ahmad dan nu sejen mah tangtuna oge moal nyahoeun. Pamanggih Kaswita kitu teh kahartieun ku Pas Ahmad. Nu akhirna tuluy bae dicinekeun cenah ayeuna mah urang titenan bae ti nu rada anggang. Dina perluna mere bantuan matang tu maranehanana bakal sauyunan sabilulungan. Bakuna ngajalankeun tarekah pikeun kasalametan Kiraksanata. Numatak basa tadi kabireungeuh Kiraksanata dibongohan ku Darwita. Nu satuina Kiraksa ngejat bari diberi ku Darwita. Balecet bae nu opatan lalumpatan nu maksudna rek mantuan Kiraksanata. Barang kabireungeuh Kiraksanata ngudupung bari nu ngaberikna tetep Darwita sorangan, tuluy bae Pas Ahmad ngabagi-bagi tanaga. Kaswita jeung Juhi katut Kode sinangaping Kiraksanata malar disalametkeun satekaha pola. Sedengkeun Pas Ahmad langsung ngadeukitan Darwita. Kitu saresilahna nu hal ieu tetela ngadatangkeun hasil anu lain lumayan. Kiraksanata geus disalametkeun tina ancaman pati nu rek dilakukeun ku Darwita. Sareatna mah ditulungan ku Pas Ahmad katut Kaswita sabaturna. Tapi hakikina mah estuning pitulung Allah nu Maha Agung. Sarta Kiraksanata diparengkeun hejo lalakon ramai carita. Harita ge sadatangna ka imahna Kaswita prak bae peso balatina dicabut ku Pas Ahmad. Dibantuan ku Bahadira bapana Kaswita. Sarta saenggeusna diubaran ku Bahadira ku daun babadotan nu digesek sarta dikucurkeun kana tapak peso balati anu ngewang dina walikatna.
Nusa terus dibengket pageh diboborehan ku beas cikur malah haneut kana badan sabada rengse ngubar ngabere Kiraksanata Pas Ahmad ngipat-ngipatan ka Bahdira supaya ulah geruh kata tangga nu dimaksud supaya Darwita jeung Mbah Maruti sabaturna henteu neteangan sarta bisa diusir ti dieu. Piraku sugan ariku rarageman salamur mah maranehna teu bisa-bisa disingkahakeun. Atuh maning oge tatangga di bejaan Kang Samad ame sauyunan yang hareupan si Maruti. Entong lana. Asal teu geruh we. Lantaran nu kudu dipikirkeun teh pibalayeunana. Leung upama maranehanana ujug-ujug nurut. Tapi kumaha lamun ngabangkang, heuk ngalawan. Aja diraponan sarta maranehanana bisa diusir ti dieu. Tapi pan balukarna pangeus lemur moal teu ruksak. Pasti maranehna sasoroh amuk-amukan. Cek Pak Ahmad, semono haharewosan dina nyaritana teh. Kusabab kitu leuwih hade tatangga ulah aya nu nyaweun bisi mata kucrud. Hek we ayana Kiraksanata di dieu kanyawan ku pihakna Mbah Maruti jeung Darwita. Ngan lamun arek jang sujana we kudu gancang-gancang dipaluruh bari mun kapangi supaya buru-buru datang ka dieu. Pas Ahmad nuluykeun deui cumaritana. Bener pisan kira anggur mah pangneangankeun kijana barudak we cenah arinit naleangan. Bener. Kiraksanata nu teta tadi ukur semet ngalempreh bari ngadedengekeun. Nemrong cumaritana pegat-pegat nya tujuan kana karepna Pas Ahmad. Saweski ku abdi bade di Paluruh. Namun kintan-kintan nuju di daerah mana jangjana teh nya? Juhi hagetna keur nyadiakeun dirina pikeun nyusulan. Coba we Paluruh ka kampung Naringul bawahan Nagara Tengah adawa ka kampung Kialalawang daerah situ Bagenit banyu resmi belah kalerna. Kiraksanata tetep cumarita pegat-pegat. Semu anu seuseut naker. Mohon ki, saya enjing bae ku abdi di Paluruh mung sareng sahanya. Juhi nyangupan bari ret Kakaswita jeung kode. Maksudna menta pibatureun teu hade cacalengcengan sorangan. Jeung kode we atuh hi. Keun Kaswita masih nungguan Kiraksanata di dieu. Pas Ahmad merebong bolongan bari rutret kaditu ka dieu. Nya yang kode we keun Kaswita masih namaturan aki di dieu. Kiraksanata ge ngagiler ka Juhi. Ki Ahmad lain ngajurung laku Ki Maruti bisi kaburu ngame. Kiraksanata nyarita deui baku nama ngajurung laku supaya Pas Ahmad buru-buru mulang bisi kanyahoan ku pihakna Darwita jeung Mbah Maruti. Semuanya tuh Bapak wayahna we dikandun heula ku kuring. Mugi-mugi we ulah kateterasan sareng sing engal damang sarta aya dina panang tayungan Allah. Ceuk Pas Ahmad bari ngagarayam kana leungeunna Kiraksanata ngajak sasalaman meureun di dituna mah. Kitu Ki Samad kade ulah samewaranya. Cek Bahdira ipat-ipatan ka Pas Ahmad. Tetalangke jirut bae Pas Ahmad turun ti imahna Bahdira. Make jalan dapur. Jorelat kaneles kanu poek ngabelecet make jalan malibir ka pipir ka tukangan imah tatanggana. Srog kalebah imahna. Pas Ahmad ngajanteng heula ngadedengekeun heula
Kawasna bae Bah Maruti sabaturna tacan keneh daratang. Teu kadenge sora-sorana acan. Geus karuhan kitu mah jorelat manehna kapipireun imah langsung muru panto dapur. Nu memangna ngahaja teu ditulakan. Reket brai sulusup pas Ahmad ka jero kulutrak pantona ditulakan heula. Kalacat kalawang nu ka tengah imah blus weh ka jero pangkeng. Kabeneranana teh Bah Maruti jeung Darwita katut baturna tacan daratang. Kumaha abahna? Maisoh togmo nanyakeun, semu ngaharewos. Salamat. Nyempe-nyempe welanaan tong geruh. Walon basah Ahmad. Ka Maisoh. Eta cenah anak urang. Naon-naon. Halus sakitu ge. Teu nepi ka kojor. Da eta ki Darwita nu ngaucuhkeunana. Kana jalan teu bener teh. Goledag be pas Ahmad teh ngagoler dina bangku pangsareanana. Ngahep-hep megeg amkanana. Ari Darwita anu waktu tadi manehna aya anu nengor ku batu sagede tuur kana punukna. Dina ngabelecetna teh terus bae neangan Bah Maruti. Maksudna rek bebeja supaya Kiraksanata disaksrak. Lantaran jigana Kiraksanata teh aya nu ngabantu. Ngan bae barang kabireungeuh. Bah Maruti teh keur ngahudang-hudangkeun nu ting kudupung keneh. Pang-pang nabah surta teu waleh gegerungan. Balukar tatuna nyerekekeh dina dadana. Geus puguh Bah Keson mah teu bisaeun lempang. Tuur suku katuhuna ngaplek potong. Kukituna atuh rek bebeja tina perkara kajadian cikeneh teh Darwita henteu tulus. Kuliak manehna dititah balik deui sorangan ngobrot Kiraksanata. Puguh nu sejena mah apan nu sakitu raripuhna. Atuh waktu ku Bah Maruti ditanyakeun kumaha hasilna ngobrot Kiraksanata, Darwita ngajawabna teh teu kapanggih we. Teu dibungbuan manehna aya anu nengor ku batu. Kitu cek pikirna ngahaja disamunikeun. Ya aku, ya. Kapan mana dia geus tadu euy. Malah mun teu salah besok balati nu dilempagkeun ku Ki Darwita ngayakinkeun asih keneh nancep dina waligahna ban. Tales Bah, teu kapedak. Sakitu tos tatu teh lompatna mendingan sakote apisan. Boga ilmu lompat kidang kancana cenah mah. Ki Darwita jijieuna nu dipalar supaya ulah disalahkeun. Yombo cuan euy. Dina bahasa tangkal, saling keran buat. Ada wajiga tadi manehna nerekel naik kana luhur tangkal. Kalakuanan teh beda ti kuyuk rawun euy. Teu aya Bah, teu aya kuring da imeutna keur neanganana. Jigana mah asup ka jero lemur Bah. Kitu nya. Loh. Mubadi atuh euy. Kalakuan urang teh. Mangkaling batur urang nepi ka raluksakna kitu. Duh, kumaha deui euy. Bah Maruti bari ret ka Bah Surta. Nu dewang ku bedog manehanan. Ret deui ka Bah Keson anu ngaplek tuurna ditimbug ku Ki Candana Kiraksanata. Ari ret deui ka Simaja, Rakidi jeung Almid. Sidik geus taya dayana pisan kabehna lamru bari teu katenyo maju deui. Laras Bah, saya nama disaksra ka jero lemur lah. Margi tos ripuheun aker manehna teh. Darwita ngagedean hate Bah Maruti. Oh, memang sagodona dilengsekeun beuting ieu keneh. Isu kan kari ngubar ngaber Ki Surta jeung Ki Keson. Tapi kumaha lamun ku Darwita we sorangan euy. Lantaran abah mah perlu ngurus heula anu ruksa ka Bah. Kumaha Bah? Aduh, kuring teh sakilung sena Bah, saenjing we atuh. Paling-paling ge si Raksanata geus ngajoprak jadi bugang. Darwita mugen
Tapi namun isukan ka bangi bugangna yang do balis ibur. Dan banyak na yan umata ni. Geus kitu jang dunyangan jurik pateuhna. Makanya kapan sih dik nu jadi jurik pateuh nanti si Rakidi urang dia kene. Terus ngaremet ka Darwita. Terus dia ngaremet ka Abah siapa batur. Pan sidik isur da ki keson cari laga. Nu macak. Mending ayo na teangan lah. Di ruang kerebes ke naon-naon. Cina eta. Bisi urang lembur harudang. Macak naon cacar bolang ngambeh jempe. Saya nu ngaliarkeun talus atuh. Bah Maruti nyaritana norolang baku nama ngagedean hate Darwita. Tapi Darwita dikitukeun ku Bah Maruti teh sakedapan mah aya hate pikeun nyaksrak ngan sakedapan deui gimir. Laras bah kanggo urang mah najan diraponan ku salamur ge moal naon-naon. Tapi ieu apan Bah Surta jeung Bah Keson sidik sakitu ripuhna. Darwita tetep mugen bari mere alesan. Urus kok. Saya nama anjing deui lah. Kuring tertegiat ya Kang. Bah Surta nemrong bari humarurung. Kitu deui Bah Keson malah ngajakan buru-buru balik. Ayo. Peganya. Marison. Di babah ku Darwita Kisur tak ku Abah di konengna. Baudak mah. Sinala lempang sorangan biar aku sukan kuat. Ayo. Akhirna Bah Maruti ngajakan balik ka imahna Pas Ahmad. Nupikeun Darwita maka cida bungahna. Teu pupuguh dirina diparabkeun sorangan. Sanggeus kitu mah atuh bering bae ari ni tidinya. Muru-moro buruanana imah Pas Ahmad. Pangheulana Bah Maruti ngagendeng Bah Keson di tema ku Darwita ngagendeng Bah Surta. Ari si Rakidi malempangna teh sasanggeang. Ari si Rakidi malempangna teh sasangeyengan jika anu nyeri cangkeng urut tadi ditajong ke kemplongna ku Kiraksanata. Si Maja oge sasampoyongan puguh nyeri punuk urut digebug ku Kiket. Si Maja oge sasampoyongan puguh nyeri punuk urut digebug ku Ki Candana. Ngan si Amid lempangna jingkrung. Dumeh bincurangna dewol tapak bedog nyasab nu diheumatkeun ku Darwita. Teu dicaturkeun maranehna blas-blus ka imahna Pas Ahmad. Terus diubar aber ku Bah Maruti jeung Darwita. Pas Ahmad mah harita teh ngajejempe bae. Api-api geus tibra sok padahal ngadedengekeun. Sanggeus beres Darwita jiga anu ngalamun bari nyarane kana bilik imah. Manehna boga angkeuhan. Hayang jadi pangjagona di Pasirwangi ngaganti Kiraksanata nu dipikaserab ku pangeusi lemur. Kituna teh saperti halna Darwita. Sacara manusia kacida dikokop diulinkeun ku cita-cita jeung ambisi. Cita-cita ngudag mangsa kahareupna nu taya bedana saperti impian. Hirupna saperti nu lolong kana kaayaan dirina kiwari. Sedengkeun cita-cita nu ngagantung keneh di awang-awang, dibeberik di udag-udag. Nu pajar teh eta kamajuan hirup. Kusabab kitu Ki Darwita ngan mentingkeun tujuan hirup. Nepi ka timbul kapalsuan-kapalsuan. Atawa tindakan nu ditungtun demi kamajuan. Sabab mentingkeun kamajuan tea. Timbul kalakuan palsu. Nu pentingna teh carana kajenting nimulkeun karugian kabatur jenuk. Asal dirina senang we. Sabab naon pangna manena hayang jadi pangjagona boga pangaruh di Pasirwangi. Cek itunganana pikiran Darwita di daerah Pasirwangi kahareupna nepi kajajahan kadarajat jeung sajabana bakal aya kamajuan anu tangtuna oge lamun manehna boga pangaruh tangtuna ieu teh bakal ngajadikeun
pada mika serab tur pada ngahormat sarta jalma-jalma pada gigis ka manehna lantaran manehna nanyeur boga pangaruh. Si orang gitu mitra tos aya ti kapungkurna nya. Terus aya ti baheulana nu hoyong ieu teh, nu hoyong gaduh pangaruh teh naikeun banera. Eta tos diimpleng yen di daerah eta teh bakal aya kamajengan cenah kapayuna mitra. Tapi laresnya aya nanya ka daerah eta teh, daerah Pasirwangi, Darajat gitu pan dibangun geuning ku Chevron. Janten aya we ti kampungna ge tos aya ieu. Tos aya bibit buitna gitu nya. Muhun. Ulan sanes provokator sanes. Sanes hoyong janten provokator. Mung hoyong ieu meureun, hoyong aya pangaruh we gitu tah. Nya. Nya saeutikna pami aya pangaruh mah meureun. Dihargaan tah ku Chevron teh meureun gitu nya. Ya pangarang terus dugi kadinya tanya implenganana poharanya mitra. Aduh. Mangga urang teraskeun. Saperti cita-cita Darwita. Manehna lamun geus mateni Kiraksanata. Nyaeta hayang kasohor jadi jagona di Pasirwangi. Masalah Sirakidi mah eta ngan ukur dipake sanaran pikeun ngahontal cita-citana teh matak Darwita kajeun olok pare keur pupulur aya kana 10 pikulna henteu jadi soal. Sok asa sagala rupa tujuanana bisa kahontal. Kitu deui carana sagala cara pikeun mateni Kiraksanata teh dilakukeun dihalalkeun. Asal tujuanana ambisina kahontal kalaksanakeun tah kitu teh ngandung harti taya bedana jeung Mbah Maruti anu menta pupulur 10 pikul pare ti Darwita taca naon-naon apan geus menta pupulur alias buruhan heula nu caritana mah keur tiluan tapi manehna apan kungsi ngagarentes yen nu 4 pikul keur duaan 2 pikul sewang, nu 6 pikul keur sorangan. Dina buktina apa nu ripuh nu cilaka teh, baturna nu duaan. Ari manehna mah saolah-olah make cara malar salamet. Sabab nu penting keur manehna mah bari salamet, bari bagianana leuwih loba. Hal sarupa kieu teh ku urang bisa kabireungeuh sapopoe dina hirup kumuhna. Kitu deui Darwita nganggap lamun jadi jago di Pasirwangi teh eta teh hiji kamajuan hirup kahontalna cita-cita. Anggapan sarupa kitu teh memang geus jadi urat jadi akar dina pikiran manusia. Tapi lamun seug urang mukakeun hate batin jeung pikiran batin nah kitu teh kaasup bener. Nah bener ambisi ngadatangkeun kamajuan. Upama kamajuanana diukur ku lobana duit, gedena pangaruh ka hareupna. Lamun teh mah di daerah Pasirwangi Darajat jeung sabudeurana bakal jadi leuwih maju tapi boga pangaruh jeung sajabana. Nya tangtuna oge bakal ngalobak ngadatangkeun duit. Nah lamun beunghar loba harta bana hasil tina korupsi upamana tina dagang gelap tina naon deui tina hasil ngojok-ngojok batur supaya jadi ribut, dioyageun, digeunjleungkeun, tina ngarampog, tina ngagarong, tina pat-pat gulipat, ngaletakan pantat, atawa tina pungli, ngupil anu leutik, saban kotret parap kudu ditumpangan duit, nu jumlahna saban poe aya ratusna. Nah eta teh kaasup oge kamajuan.
najan tujuan anak memang bener hayang ngudag kemajuan hirup di tengah-tengah hirup kumuh, tapi lamun carana nu dijalankeun teh salah, ngarugikeun batur, ngarugikeun nagara, malah antukna ngarugikeun dirina pribadi, eta tujuan nu tadina bener teh pasti jadi ka bawah henteu bener. Kusabab kitu batan urang ngudag-ngudag cita-cita ambisi nu bakal datang, leuwih hade sagala rupa perhatian teh ditujukeun kana mangsa nu keur karanapan harita atawa ayeuna dina hirup keur disorang. Sabab dina hirup kumuh mah kabeh ge diukurna teh ku tekad ucap lampah anu hade. Tanya hal ieu eta pisan. Anu dina hate jeung pikiran Darwita memang henteu nyangkaruk. Nu penting keur Darwita mah asal tujuan anak kahontal ku cara kumaha bae. Teu jadi masalah. Eta cenah mamalan angke ka hareup, najan marines ka diri pribadi oge teu ngahalangan. Memang kitu mungguh nafsu kasadakahan mah nya. Kaluar tina rasa kasadaran lahir batin. Cag atau urang tunah heula kaayaan Darwita, Bah Maruti, Bah Surta, Bah Keson, anu diadu domakeun ku si Rakidi. Ayeuna urang samper heula, Sujana, muridna Kiraksanata nu keur diteangan ku Juhi jeung Kode. Dumeh Kiraksanata meunang musibat nu pohara. Harita Sujana masih kere aya di Cikonang di imahna Mang Sueb. Sedangkan Ari Wisena, Kideon jeung Pak Arga keur aya di imahna Ki Empi. Ngan Kideon anu tarapati temong teh manehana mah sok mincilkeun maneh nyorangan. Teu nyorangan ketah tapi tangtu lagi di baturan ku Nyimilah. Kitu ulu kutak di kebon. Nu aya pipireun iman. Saperti kaayaan poe eta, maranehanana keur carempego Dariuk daluhur batu hanapeun tangkal nangka. Bebeja ka inungna mah cenah Nyimilah terek nguneur ka kebon. Tapi kanyataanna kalah ka Dariuk jongjon we jeung Kideon bari tingket cewis uplak naker. Ku kitu teh mah lanjang jeung bujang. Bari Kideon kaayaanna teu beda ti beusi. Ari Nyimilah kaayaanna teu beda ti Purasani. Mun sabah atuh jadi lengket pageuh oge. Keun bae da lanjang jeung bujang. Ulah kitu we nurutan si Adot. Malah sakapeung mamatak hariwang. Maklum kaayaan duanana teu beda ti bensin jeung seuneu. Dina ngagadurna teh matak paur ngan halusna Kideon teh cukup ngabogaan teh mah wadi. Atuh tumerapna ka Nyimilah najan jiga-jiga nu leah sadra dina seusehanana wedel bendunganana tetela wedel moal nepi ka bobol najan ditemragan ku banjir anu ngagulidag oge. Malah antukna mah cai wahangan anu banjir ngagulidag teh sarta motah nemragan tanggul bendungan teh kalah kaleuleui. Kalah kaleuleui ku maneh lantaran tanggulna teu daek bedah burak-barik. Memang karasa nikmatna Dariuk ngaluhur batu hanapeun tangka nangka anu ngaroyom gomplok dauna. Najan kasebut geus beurang panon poe sasat geus meh manceran. Tapi hanapeun tangka nangka mah yuh-liuh matak genah kana hate. Pikiran ting trim dihidan angin leutik nu ngahiliwir. Sakitu geus aya sajongjongan Dariukna di dinya teh boh Kideon kitu deui Nyimilah taya saurang anu lemek. Kawasna masih keneh kahalangan ku genokna ti koro anu nimulkeun seuseut-seut kalah ka hatena we galecok ngomong sorangan. Kedal mah sabot kitu anak kolear teh aya barudak nu ngararit bari kakawihan. Ajan ada angang kahalangan ku kebon jagung 2 rorog. Tapi lantaran kabawa ku angin teburung jentre kadarengena ku Kideon jeung Nyimilah. Ya, Udin. Mihak teh sisir jeung minyak.
Kade Kang caraman leungeun. Mi hapet pikir jeung niat. Bisi Kang senang deungeun. Atuh ditempas ku baturna nu ngaran si Memed. Ya syukur-syukur di sulungan. Kuring mah nyair di leuwi. Syukur-syukur di punungan. Kuring marek nyiar deui. Itu pok-pokanana tumerapna ka Kideon jeung Nyimilah ukur silih reret bari mesem. Asa kagugu hatena malah antuk nama Kideon anu ngesod diukna ngadeuketan ka Nyimilah. Eta baru udah kakabihan jika nu nyiniran ka urangnya Nyimilah. Nah kitu kakak teh nya. Bade nyiar deui gantina. Mun nya teh teu teuingeun. Bang Bara teh ukur hayang nyesep maduna wungkul. Ya moal atuh nu. Otak geuning cara tadi cek barudak oge. Kade bisi kaangsonan deungeun. Aka mah sajabu Mela. Mila. Cek Kideon satulina semua harewos. Satagara yam leungeun kana ramo-ramo Nyimilah anu lalencop lemes marucuk euri. Kah, Nyimilah bari nyangeyeng. Atuh gunung sakamarana nameh nu nyala kana dada Kideon. Lantaran ku Kideon bari jeung ditarik leungeunna. Tapi ngagentak Nyimilah nyanet, badana rada merod ari beungeutna nyangheuy ngadangheuk. Mila. Sora Kideon harosos badi sora entog beger marobikang. apan ieu payuneun. Nah, teu katingali kitu. Cek Nyimilah. Tapi antuk nama panona ngeuyeuteup. Sinarna anu bangun linduk liuh katutup ku lingkupna bibir panon. Uninga mitra ngeuyeuteup. Mun jiga mulan jiga rek mari kaluhur geuning bobodasna. Ngeuyeuteup teh kitu tah. Bobodasna mari kaluhur gitu tah. Ngeuyeuteup. Sakara eta mah. Ish. Sakanyahoanan budak teh. Sakarat cenah. Pohara. Mila. Birengeuh kitu komo heapna jeroeun dada nu geus rek rerep. Ngadadak jadi hurung ngagedur deui atuh. Kunaon geuning bet aduh-aduhan. Kunaon geuning bet aduh-aduhan. Da kumilah kitu di kuak kieu. Tokna bari tetep panona peureum malah gadona geus adek kana dada Kideon. Karasa ku manehna ge amekan Nyimilah haneut hareuy heuy. Madukan kana pipi. Anu satuluyna mah ukur kade ngerenghapna napas-napas anu semu bareurat. Nu satekah polah diparegeg. Mila, nah moal kaduhung nung upami tekebat nyarita na kaburu ditempas manten ku Nyimilah ari Kideon leungeunna ngadadak ngulapes renghapna kawas anu nyeunghap. Kaduhung kunaon kitu Kang Deon? Nyimilah rada ngolesed sedang panona neuteub seukeut. Mun pada eta Kang Deon mah kasebat jalmi anar-anar kapan. Kideon ge malik neuteub. Tapi teu dilawanan luk bae Nyimilah tungkul. Leungeunna ngadudutan jukut carulang. Nyakan tenan we disebat anar-anar. Ari di lemur batur mah atuh Kang Deon. Eta na dimaksudku Milah teh. Memang laras akama teu gaduh lemur. Cek Kideon rada ngabelehem. Sami atuh sareng Milah. Da Milah ge teu gaduh lemur. Ieu mah da lemur Cikonang. Duka kagungan saha? Cek Nyimilah nyerengeh ngaheureuyan beubeureuhna. Teu ngagaduhan tempat mah atuh.
Cekideon hari hatena mah lain deui gregetna komo eta mamireungeun saperti nog sapotong meni hayang nyetroknyaan dawolnya dawol. Yes tuh kak. Bari kanan kagungan tempat matuh. Kena dicacanak paginten sapertos keong. Atanapi sapertos tutut. Cekideon deh. Dua anak ting cikikik sadeuri. Arya kakak. Kang Deon mah jalmi sangsara teh kagaduh. Cekideon deui beuki gemes. Cacakan upama teu sieun ngagujrudkeun eta nog sapotongna nyimilah teh bener-bener dicetrok atuh. Nada milah ge. Jalmi teu gaduh kak. Nyimilah nyengkatkeun sirah mah. Teu sami atuh Kang Deon sareng milah mah. Jara milah mah bumi ngajengleng. Serangna lega kebona oge. Ponnya kitu keneh. Katamih ngawarung saban dinten murutan artos. Pacan tina ladang melak pare sareng palawija. Atuh hayam entog doma ge teu kirang. Sanes sagala aya ari kitu. Eta mah atuh nupun bapak. Eta mah atuh nupun bapak, kak. Milah mah teu gaduh naon-naon iwalti badan sakujur. Kitu ge teu tiasa ngaku keneh da puguh. Sadi dinten diparaban keneh ku abah sareng emak. Maling ke oge kapayun. Upami milah parantos kakurungku usikum. Tetep bae teu ngagaduh-gaduh. Pan kedah sagala mangga. Kumaha nu kagungan. Nyimilah bari malengos. Mohon milah mah masih kagungan ibu ramanya. Petan deui sareng akak mah. Tos nunggelis pahatu laris. Cekideon. Yes tuh kak. Tekedah jadi emutan nu langkung paos. Urang ge engke mah duka isuk duka page teh baris mulang ke alam kalanggengan. Mohon ku kitu teh mah. Namun akak teh masih keneh paur. Har, na paur kunaon kitu da teu aya hinis di dieu mah. Nyata ka paur teh sok ingis ku bisi remban kusugan. Abah sareng emak milah moal sapukeun. Kumaha akak? Mohon sepuh-sepuh milah moal rujukeun. Har, geuning milah mah kalagu mujang bae. Hayang seuri tuh da. Har, naon nu digumujengkeun teh? Seuri ku akak puguh ge. Aku mah kitu, Cekideon. Ya jantung nama make ratuk deg-degan sagala. Boa-boa nyimilah nyengsirikeun manehanana dumeh eta make nyebutkeun indung bapana bisi terujukeun. Sok padahal nyimilahna oge ari rek di Pibojo mah mikirna ge kudu leuwih ti 2 kali. Hayang seuri atuh ke akak. Nah akak teh ngadon risiko abah ku emak sagala. Nanu dipiharapna teh abah atanapi emak, atanapi milah. Paling-paling oge abah emak mah ngajurung ku pangdoa. Jantan milah mah karesanya. Kideon nepi ka sewot nyaritan jadi siga anu geumbeur. Hayang menang jawaban. Ari akak. Nakirang jentre keneh kitu. Kumaha kerteg hate milah ka akak. Paling-paling oge meureun batu turun kesik naik. Si akak purun milah daek meureunnya. Ujug-ujug aya sora di tukangeun. Ana ranyug di tumerapna ka Kideon jeung Nyimilah maniting gurubu gradewaseun. Sok piluan wae sakieu keur. Keun lah. Lamun urusan macet, kujana dibantuan kak. Itu kak disaur ku Mang Arga. Pokna deui Sujana. Ayeuna mah nyebutna ka Pak Arga teh ngaemangkeun. Nurutan. Cager. Nyagal mitra kabujeng Neng Nong. Rupina dinten ayeuna urang cekapeun deui ka dieu. Hapunten samudaya kalapatan insyaallah enjing urang teraskeun deui. Balitungan di Gunung Guntur karya Bapak Esukanda. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.